เตมาตาคุบาส
di sini cak di cak anu ngepos. Palangan pasti digepros. Tungtungan keka jeblos, jeblos, jeblos. Jeblos, jeblis, enak udah tuh. Jeblis, jeblis, jeblis. Patah.
Aduh, aduh, munil
Aduh aduh, rek milih pikeun tunangan. Tapi kade tong milih nu barasan. Itu ti mang mah. Aduh mang ih. Rek milih jalmi nu ridu. Alah ku ulah. Kurang wangi sak iris di satru maru. Tak geuning ngartos. Aduh aduh. Nu elodan coba aduh mang ih memilih masih jajakan jajakan baik kurang manis iris gede timuruna nah eta kitu tah sumolondo teu parah aya jodoh batan bado ae milih jodoh Lamun kitu neng ito bet salah pilih anu jompo tangku bisa usaha kersa kitu satu dua tiga tapi mah gaduh saroge teh hoyong urut mah ulah hoyong urut hoyong jeruk urut si mang mah jadi toreknya kayak gitu hoyong urut ai sugan kami teh jeruk urut atuh gampang urut maneh tapi apa milari itu eta mah atuh nu lolong tanya apa nu ka mana-mana urut teh teh abdi mah anu saktinya oh anu bersih tah eta nu bersih mah nya nu bersih remong ompong ali mah tuh eta mah ari kitu mah anu bersih kumaha bersih sok teh abdi mah bersih waosna nya pan ompong ge bersih keneh Mangka hade neng ito tong kurung gusu dina milih sing surti jeung ati-ati Kurawano sanajan seueur nu lengok mun dipilih sok inggih seuri nagari kira-kira ikeun tunangan tapi kade tong milih nu barasan aduh mang iin rek milih jalmi nu ridu kurang manis sok inggis di satru maru sok lah kamu kena kalimatan lah lagi
Wih, iya atuh iya. Sekadar buru hayam. Gah pulang pamaget parantosnya nget kopi manis lalahna during pisang bangun nikmat jeung rokok reng atuh mun ape atuh raja ari pamaget uang leget tadi layana rokok kerete.
Thank you.
Urang AA UU yuk. Di mana kita nuladang nak mak? Ah, banyakin dagang atuh. Duka di mana atuh dagang nama? Nanaon kita? Oh, terang AU. Terap. Satok cera nyai ubar nyeri huntu basa untuk esa wios esa neng lu soknya liwat jauh disangkaan. Nah hari gitu batur cenah naon maksudna teh cek meja mah AAUU hayang milu lamun kitu emang teu lucu digoreng teh AAUU hayang milu ngabibita api naga wajan cuan ya awas dong narik anak-anak hor itu si Neng segan teh mah Neng teh geus anakan anakan Neng teh paratos putra sawios asa nemilu tok nyaliwat jauh disangkaan kumaha kumawani rahina ka abdi ha geuni lurus tunjuk teuyahan dengar tengir tayoh di Thank you.
hantu. Desa Wios asa neng milu nyebut teu uyahan mana panuyeun mah kamari geus teu uyahan nyeta uyahna seuting jadi asing teuing nah kenapa teu asing ieu balik kana pait teh teuna jelema mah pait nya hidup hujan hati manati
ting nu nilar mau balik Bye.